Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu nonton Budi Cilok TV dina YouTube, dina IG. Poe ieu poe keren. Nu nganjang ka imah keren pisan. Ieu mah saratap di poe Jumaah. Asik. Poe naon ieu teh? Jumaah, Jumaah. Senin. Tapi rasa Jumaah ya mah. Mana lebih keren di Jumaah. Aya Mang Megan, aya Mang Pelai, aya Indra. Ya. Nyanyi nang lah, rek terserah rek nyanyi rek Mang Megan, rek Abi, Mang Pelai nyanyi mah. Kalah gampang. Asik. Pokoknya bebas, pokoknya mah rek minta nyanyi nu mana bebas. Di ulin kayak mah bucil aya Megan, Abi rek nanya ka Megan. Megan, sehat? Alhamdulillah, walagri. Geus bisa DM-an jeung Megan kemari digemplong Megan di Bandung ya. Langsung we ulinya ka diri. Megan dicukil nanaonan sih Megan. Nabet pindah ka cukil. Kemudian aya kepercayaannya kemudian tinu jadi kolot kudu nyicingan tempat anu memang punya historis terkait sejarah rempah-rempah di Indonesia tuhnya. Tempatnya memang punya historis sebagai urut rumah Demang, rumah dinas Demang gitunya. Dan Terus naon hubunganna jeung rempah-rempah? Demang jeung rempah-rempah. karena kepenguasaan dulu Demang itu mewakili perdagangan masyarakat di satu dusun, dan pembeli itu didatangkan sesuai kebutuhan apa yang masyarakat lagi kerjakan gitu. Dan kebetulan rumah itu tempat mengumpulkan hasil rempah-rempah di satu dusun itu. Cukil teh. Iya, di rumah itu. Sekarang ya saya pindah di sana, berdomisili di sana, tani Kang, tani bunga, tani lebah, tani beberapa lebah, tani sayuran aja buat makan sama kopi buat hobi teman-teman pohon-pohon kopi lah. Beberapa varietas gitu. Jadi bisa datang aja Mang Pelai kumaha datang nanti ka dia janjian gitu. Abi ngade Mang Pelai. Mang Pelai ulik gas ka dia nyada abi geus jeung Megan. Nabut bisa jeung Mang Pelai gitu. Tamurenan mun ngomongkeun eta mah da geus meureun tangtuna kudu panggih meureun wayahna kudu di dieu meureunna. Mang Pelai boga cerita unik yang Megan. Saya teh ketemu Megan teh tahun 2003 2003 Blackbird 2000 Gara-gara naon panggilnya di mana? di Leuweung. Punya aktivitas nu sama lah nya. Terus sama beraktivitas di Leuweung lah. Terus di kebencanaan oge ya babarengan jeung Megan. Nya dipertemukan di aktivitas itu. Ya gitu we yang jeung Megan. Nah, ini sebagai guru di ruang hidup, guru tani, guru hidup lah. Yep. Ya, makanya saya sono Kang. Panjangnya cerita pendak teh ngomong ke teteh. kayak mentai anjing seperti ini. Jadi kebetulan di Bandung nggak di Ajeng Indra tadi barangjol juga. Iya guru Abi mah, oke. Iya, maksudnya guru Megan kumaha? Jadi kan hari brand image PA memernya terus Bandung gitu di Indonesia sebagai mungkin sentral lahnya PA. Jadi ada kebutuhan equipment anu memang disuguhkan di barudak rada modern Kang. Dan Indra salah satu orang yang mengenalkan equipment tersebut. Apal merek ieu mun meuli ieu kudu nu kieu. Kan gitunya diajar Oh, gitu. jadi sok pesen ka ieu. Tara mari meuli mah. Nganjuk. Kayak nganjuk lah. Tara di meuli mah da kurang resep meuli barang anyar kemanya mahal gitu. Nu urut we. Penta we loba, tapi memang meureun gabung meureun jeung Kang Pela jeung Indra di
keluarga besar pecinta alam di Bandung Raya kan kebenaran we abi mah tukang teuing jadi bagian ngobrol kan kan ayeuna nu dicukil keur difokuskeun nyeun naon ngabangun naon. ngebangun buruan we kan da geningan ayeuna mah bener meureun kuduna cicing di buruan jadi cekolot teh cenah ngalengkah imah teh kudu bismillah begitu ngejalanan bismillah salengkah ti imah teh rek naon oh ternyata di imah mere peluang anu gede urang teu kudu intang ti imah geningannya aya tanah saeutik anu paeko diolah keluar ti panto diolah jadi kebun pangan yang memang agar kebutuhan cagar pangan teh gitu diolah jadi kebun primer untuk pribadi ya. Khususnya tapi kemarin ningali kegiatan berkesenian yang barudak lembur nya tapi ningali updatean dina cagar pangan dan memang tujuan utama nama eta jadi kebun bunga tangkalan kopi sayuran untuk memenuhi tenaga kita pengajar dan tim untuk melaksanakan program pendampingan terkait pendidikan itu. Jadi saya nyari tenaganya dari tanaman dengan saya punya tanggung jawab sebagai katanya anak bangsa gitunya bikin sekolah lah 1 tahun ini bikin sekolah gratis waktunya 2 hari berarti si murid-murid eta si barudak eta dirinya bakal terlibat akhirnya teh sudah terlibat 1 tahun sudah terlibat 1 tahun dalam semua kegiatan jadi tak ngilu tanggung jawab dan segala macam banyak ya akhirnya kita dibantu sama tanaman-tanaman yang saya tanam buat belajar survival ulang gitu dibantu sama tanaman-tanaman honje, tanaman sereh, tanaman apa ternyata pola bentukan sistem pertanian pekarangan rumah dengan penerapan agroforestry gitunya konsep sustainability terus ngebentuk ekologi ekosistem terbentuk termasuk manusianya gitunya tanpa kekurangan gitu akhirnya kita bisa bertahan sampai kondisi saat ini di saat masa sulit menurut berita gitu karena saya mudah nggak makan berita di sana masih enjoy aja masyarakat alhamdulillah sekolah masih terus berjalan tanpa ada protokol yang memang membingungkan gitu. Budaya pertunjukan kesenian yang barudak pertunjukan kesenian saya laksanakan pada saat corona wah baik weh ya. Karena tanggapan masyarakat semua sehat penerapan protokol ada protokolnya cuman nggak boleh moto pakai belit aja pas pertunjukan protokolnya karena merusak suasana gitu kalau protokol kesehatan enggak karena dalam kampung yang sehat dalam dusun yang sehat dalam halaman rumah yang sehat bakal tercipta iklim yang sehat dan pemikiran yang sehat. Akhirnya ketika corona berdampak di Indonesia, di dusun kita di Cukil, Kabupaten Semarang Kang, itu saya rasa tidak terdampak. Tidak terdampak secara langsung. Tidak ada kelaparan, tidak ada kemiskinan, bansos ada. Bansos ada. Ya bansos. Ya uang kita juga sih. Sebenarnya mah dibalikin cuman pura-pura aja kita nggak tahu. Jadi tani lah intinya mah Mang Budi. Tani agar pemenuhan pribadi intinya keduanya memang agar pengembangan masyarakat. Harapan besarnya masyarakat satu dusun bisa melakukan hal serupa tanpa kita mengesampingkan ekonomi, tapi kita bagaimana menjadi penting pembentukan ekologi dan ekosistem di satu
dusun gitu. Jadi merubah negara dengan konsep bernegara yang sehat gitu. Wah, berarti dicukil terus mau balik deh ke Bandung gak banyak. Balik temenang Bandung mah pangbalikan Bandung mah kudu Bandung mah ngajarkeun orang bijaksana. Bandung mengajarkan orang bijaksana. Tapi memang orang keur diajar guru di ditu. Bandung mengajarkan orang kudu bisa bijaksana menanggapi segala masalah nu aya di dunia. Diajarna kudu di Bandung. Eueuh tempat lain igual di Bandung keur ngajarkeun kebijaksanaan keur diri urang. Wayana kudu daek ini teh di Bandung gitu nya hijrah heula Kak. Kudu da manusia. Kudu da manusia lega. Lega. Ikhtiar mah wajib. Ngan meureun jalana kudu cicing di tengah Pulau Jawa meureun. Cukil teh tengah Pulau Jawa. Tengah Pulau Jawa lamun ecek teori nu aya di kolot mah gitu di nu section teh ngaran kampungna Tengaran meureun aya ciri-cirina. Heeh. Aya ciri-cirina. Nya meureun memang lamun ecek eta meureunan kudu cicing di dinya heula ngabdi da meureunan geus dek manjing umur dek 40 tahun urang teh geus mikir geus bisi urang maka pilih kudu jadi mageran gunung bisa jadi patok gunung atau dek jadi tunggul di gunung. Berarti urang geus we urang mah ngabdi ka lemah cai ameh boga fungsi keur lemah cai keun we urang mah keur teu boga fungsi keur jelema mah bae. Urang mah nganggapna bae we, urang mah teu berfungsi, teu bermanfaat keur jelema mah urang mah geus bae we. Berarti ngarawat lingkungan sorangan teh. Ngarawat lingkungan sorangan ya, wak sorangan jeung lingkungan lingkungan hirup sebagai pembakti teh nya, sebagai baktian urangnya ke negara jadinya. Karena urang taneuh. Karena urang taneuh sifatna siti lemah gitu. Lemah cai teh kapanan sifatna lemah teh cai, lemah teh taneuh. Leuleus we lemah. Seberapa tahun ayeuna mangga di Cukil? September tanggal 25 teh Sabareng jeung abi ka dieu nya. 2 tahun setengah. 2 tahun setengah. September gitu. Ada tugas merenang urang mah merenang narima tugas. Aya cagar pangan ya. Cagar pangan sok ngupdate teh kelang teh nyen teh rempah-rempah. Nya. Ieu dijual di mana wae ieu di lamun di urang. Iya teh tos aya 3 cagar pangan teh aya di Jakarta tos aya di Bogor nu ngicaran produk mah urang geuningan kudu pipilueun ku kondisi kieu mah di marketplace nu karar itu aya oge gitu nya. Tapi memang hayang nama gitu direct masyarakatnya pasarna bebas jadi di cagar pangan urang nampi tamu di mana wae eueuh batasan waktu dek jam sabaraha wae karena aya rumah nu bisa disinggahi imah nu bisa diajak sharing bareng gitu terkait pola budaya terkait budidaya hungkul gitu. Jadi pola budidaya tapi pendekatannya make budaya anu memang tengah rusak gitu nya. Budaya organik gitu nya. Tah si produkna si telang ieu nya memang si bunga-bunga ieu anu di nu dikonsumsi awalna nya memang teu ngarti. Awalna teu nyaho boga manfaat keur awak. Karena orang didinya ngosongkeun sagala teh kapan jadi teu ngarti gitu. Kan untung memang boga partner istri rada alewoh. Rada alewoh teh ningali aya kembang anu didatakan unggal isuku madu nu diurus teh. Nah si dinu kembang ieu mah si madu teh bisa leuwih loba. Akhirna cari we referensi karena Marco Polo sana cek ting aya nu carita tukang maca buku gitu ka urang nyarita Marco Polo pernah ngomong sana ka pasukanana terus memang aya tulisanana bahwa jaga mah dunya mun yang ningali dunya cukup buka jendela. Bener kan aya namanya? Bener tuh.
buka laptopnya open window kan. Eta teh bahasa Marco Polo. Enak kan jelema enak itu. Buka laptopnya kan open window. Membuka jendela. KBH ya. Siga gitu. Ternyata pepelakan, explore gitu. Boga manfaat awana keur awak sorangan we. Di masa pandemi ieu urang ngalawan teu dengan ukur ku ocehan henteu. Urang nyiptakeun produk nu memang menurut urang ieu produk keur bisa leuwih alus ti obat-obatan nu didagangkeun. Karena di pelaku sorangan, di pinya aku sorangan yang pasti jagerkeun sorangan gitu. Dan memang jadi rezekina ada apresiasi dari pihak-pihak luar, teman-teman gitu, untuk dijadikan satu produk anu memang punya nilai jual yang lumayan gitu, dan akhirnya mendorong bertumbuhnya pertanian di pekarangan. Sekarang udah 8 petani di pekarangan rumah yang ikut ngambil kesempatan berkolaborasi dengan Cagar Pangan. Dicukil teh. Barangnya. Ya, barang memutuskan pasar, jual, bagaimana rantai pasok. 8 pekarangan. Dicukil teh enak nu milu ka Cagar Ya. Pangan. Sarua melak pelang atau dibeda-beda atau kumaha? Dibeda-beda. Cenderung dibeda-beda. Jadi kebutuhan anu memang manfaatna terus potensi pasarnya sudah mulai terbuka, itu yang terus kembangan. Tapi tiap petani, tiap ibu-ibu semua beda nanamnya, dan semua ibu-ibu petani. Bapak-bapakna ka mana? Bapak-bapakna ngaruksak nguaran kai pagaweana baik. Dan memang tugasnya mudahan kudu itu baik. Cukil teh kitu. Nya. Lalakina nuaran kai. Budakna ku abi dicuci otak. Abi ngurus budakna. Tapi aya perubahan teh pas begitu aya yang deketin budakna, deket jeung indungna, salakina ya aya perubahan positif atau masih mang perang ngalakai atau teman tengah arti. Tapi secara pribadi abi berubah sendiri ketika abi cicing dirinya. Secara pribadinya, karena abi tengah mempelajari sosialisasi pedesaan terkait rumah per rumah. Tapi aya nu merapat di masalah bapak-bapakna nu sok nuar leuweung aya nu merapat ngadon ngopi ge atau ngadon ngeteh ka Cagar Pangan. Ngadoana sarua. Abi mah ngentana embung dipanggilkeun jeung jelema rudat gitu nya, henteu loba jelema nu datang. Nu datang ka imah berarti terudat we kitu. Karena embung rieur. Tapi tiap poe aya wae masyarakat nu datang. Karena waktuna pantona teu pernah dikunci, waktuna teu pernah ditutup. Itu dek ngobrol kuat sampai ka isuk-isuk nyahayu. Yang penting bab pertanian gitu. Karena teu bisa ngobrolkeun leuwih tinu eta kepanannya. Da pagaweanana tani. Sampai lagi sekarang hari itu. Dadan kan. Aida sampra sih. Acan. Ya gini penak deui sareng megan teh ya. Ternyata jalur dia nanti gitu. Dan buka. Ya gitu. Jadi pasar anu ditanam ku petani nu dibina ku Megan teh sampai saluas mana ya kan? Segede-gedena bumi hayang nama, karena batasan pasarna Bandung, karena no border bagi urangnya. Untung urang boga mental pang urang mah. Nah sampai saat ieu. Geus tapi mana ya? Ya ke belahan dunia lain geus kakirim we lah gitunya. Misalkan kudu ngomong ke negara lain geus kakirim ke luar negeri gitunya.
Tapi memang kan nu kudu jadi spirit keterbatasan orang di rata-rata petani kadang terbentur bahwa pasar nate pasar induk. Padahal kan teu nya pasar mah nya sadunya we da buleud. Aya urang di dieu tani isuk-isuk di Amerika peuting salju. Urang di dieu sare di ditu beurang hura-hura tani. Jadi pasar terbuka ke seluruh dunia. Harapan nama naon seluruh dunia melakukan hal yang sama, akhirnya tidak terjadi pasar ini. Tuh kudu aya pasar akhirnya balik deui. Kan aing butuh sereh. Aya kan di ten urang cek bela itu. Harapan tungtungna urang eta. Tapi moal kebagian, tapi bae we da jadi mimpi urang. Hitungan urang geus teu ngimpi bab tanina. Pasarna terbuka, harapan gedena lainan pasar ini urang memasarkan ke seluruh dunia, tapi memasarkan apa yang menjadi keharusan setiap personal orang. Bakti ka lemah caina ka dirina eta we urang bae we dek disebut nu gelo ge. Tapi urang geus nyieun di halaman urang nu leutik gitu. Bermanfaat ke diri urang pribadi mah. Jadi konsep si cagar pangan teh kadinya nya. Memenuhi kebutuhan ketahanan pangan pribadi. Lain yang pasar gitu kan sebenarnya. Jang pasarna mah pengabdian. Bonusna. Jelema anu datang ayu hayang dahar naon, yen tingali teang heula. Dahareun teh nu kumaha ya? Nu kudu urang didahari. Boga penyakit naon ieu urang. Jadi ulah pada boga penyakit naon teh, boga penyakit rematik ngagugulung penyakit ieu. Loba dahareun anu memang Pemerintah ngiluan tadi cupil. naonna pemerintah mah hadir bentuk KTP tapi dan kakak. Pemerintah hadir, selalu hadir pemerintah dalam bentuk KTP dan kakak, pengakuan kewarganegaraan. Selain tidak, karena petani itu sebenarnya mutlak. Petani itu pahlawan, petani dan nelayan itu pahlawan yang terus dihidupkan semasa sejarah pertumbuhan negeri ini. Petani itu pahlawan yang terus dihidupkan dan selalu beregenerasi. Petani Bugana sebenarnya namanya. Bugananya nyatu. Dan memang dampak-dampak dari pertanian konvensional nu ngadorong eta teh sebenarnya mah bagaimana pertumbuhan kimia sintetis disebar sangat murah dan tidak bermanfaat gitu. Memang dampak-dampaknya kan siga gitu. melak pare oge. Henteu teu sanggup. Melak pare mah bangga teu sanggup. Bangga babaturanna jeung Dewi Sri mah. Loba tata tertibna kudu bener melak pare. Mendingan meuli we ijab kabul jeung nu dagang. Melak merada bangga. Bisi salah. Mal baliknya. Salah sama kalah. Nah, itu kan lamun ditinggali di sisi petaninya. Petani konsepnya ke arah ininya. Akhirnya meningali pedagang. Anu ngajual hasil tani kumaha ya? Hal positif atau negatif Pak? Positif atuh. Dan negatif mah persepsi. Tuh. Persepsi lu dikembangkan ku publik. Ya kan akhirnya kan Ayeuna jadi petani kan yang memenuhi kebutuhan pangan pribadinya gitu. Nah, terus saya pedagang gitu, ngajual hasil pangan, hasil tani gitu. Nah, itu kumaha nih kacirina gitu. Apakah hanya memanfaatkan momen untuk keuntungan pribadinya si pedagang itu gitu, atau yang ketahanan pangan si pedagang? positif.
karena aturan rantai pasok. Istilah nama pengepul merenya, ada pengepul di petani, pengepul retail gitu nya. Positif. Dan itu dibutuhkan Sah. sama petani. Nya tuh. Nya. Ya karena kan si kasarnya si petani geus ke arah dinya geus teu kan. Mun geus ka arah urang, Ya. teu bisa. Yang memenuhi kebutuhan Teu pribadi bisa, kan. teu bisa. Jadi lamun pola pikir urang itu tidak bisa disarwakeun jeung petani konvensional. Jeung petani bawang nu 1000 hektar gitu nya. Henteu. Urang mah ngawakilan tanah anu 1 hektar. Gitu. Tapi ketika berbicara eta, urang aya di dinya oge. Posisi eta ketika orang ngobrol di nanya itu, orang aya di posisi eta oge. Tetap semua saling membutuhkan dan sifatnya non positif Pak ya. Ketika ayeuna aya petani bawang ya pasti ada pengepulnya. Pasti ada pasar yang lebih besarnya. Semua saling ketergantungan. Tapi memang cuman bukan negatif, bukan kurang, tapi ini mah jelek lah gitu. Penguasaan bagaimana kita berpola budidaya yang menggunakan kaidah-kaidah, standar-standar konservasi dan organik diterapkan di tiap-tiap area kebun yang menjadi objek bisnis mungkinnya pengepul gitu ya. Kita pengepul pembeli nih, jangan nggak mau ngambil untung aja, kan harusnya menyiapkan pasar yang memang mendorong konservatif, organik. Pasti untungnya kan di lain untung kan kita dapat value juga. Eta kan penting mah. Akhirnya nggak ada harganya. Ketika kita udah ngobrolkan kanu value nama, berarti hargana, berarti kan lebih mewahnya. Penting, positif lahnya sifatnya. Cagar pangan Bre. Kang, di Indonesia kan geus aya cagar alam aya. Ya. Meskipun tuluy dirusak, meskipun beak statusna yang ngomongkan cagar alamnya PPP ya. Ya. Cagar budaya aya. Segala nu ngarurus gitu. Geus aya. Cagar pangan mana? Kan pertanyaanana sawah beuki beak. Leuweungna beuki beak. Gitu. Ieu cagar panganna mana gitu. Imah gara-gara ge percuma ari eueuh. Sangu mah kapanan rieun. Petani na mah dek dahar kai. Masalahnya kan eta menjadi penting gitu. Sugane Kang Dedi ya. Boga pesan naon ke Kang Dedi? Hayang panggih ya. Hayang panggih, hayang ngobrol. Boleh enggak itu? Ayo. Hayang panggih we jeung Kang Dedi. Cagar jelema. Teu kudu. Da memang masalahna ketika jelema rumasa nu hirup di dunya ngan sorangan ngan jelema unggul. Masalahna mah kan eta. Urang teh kudu bersosial teh jeung jelema we unggul. Urang teh kudu mengerjakan sosial teh jeung jelema we unggul. Jakarta kudu jeung jelema we unggul. Karena aya pertimbangan. Nya. Kada aya pertimbangan hayang timbal balik meureun. Lain HP-nya. Sarua. Nya hate meureun aya meureunnya, tapi kan cenderung ka dinya. Mun jeung jelema mah Itu kan gambarnya kan sarua wae kan. Leuweung ge, sedekah leuweung, sedekah cai, sedekah pepelatan. Artinya kan sebenarnya kita abudurang ningali kan kesadaran terhadap timbal balik eta teu kabangun secara utuh gitu. Gambar nate urang mah kan monopol we, sasudut we jelema jeung jelema gitu. Teu kabangun kesadaranna bahwa tangkal cau ge mere manfaat. Leuweung teh aya manfaat. Jadi ya orang beberapa kali itu kambutnya ngobrol lagi sama kakak
kakak-kakak konservasi itu jadi masalah kan, selalu mengedepankan konservasi sumber daya alam. Sementara saya berpikir lamun jelemana cager secara kesadaran eta, jika Megan sebenarnya kan ini adalah membangun kesadaran di Cukil. Cukil itu adalah tempat ciri-ciri aja lemah sadar. Ya, secara tempat dan secara dia udah membuat teladan buat lingkungan. Jadi orang pikir bahwa amun rek meresan leuweungnya, urang beresan jelema nu edit pinggir leuweung. Beratnya ya pasti dah. Amun gampang mah kabeh melakukan gitu nya. Da geus beres bener. Ada contoh lagi yang membekannya di zaman saha gubernur urang lah, presiden urang hampir kabeh judulna teh 1 juta pohon. Nya 100.000 pohon. Lamun misalnya urang kalkulasi di zaman eta nu ka ayeuna kan geus hejo. Nah, hejo. Kan hejo bukan kepentingan. Udah penting mengendap. Dia kesadaran. Namun Mang Pepet boga sadar kawasan kan dia sadar diri ya. Padahal mampu untuk mengkomunikasikan kebutuhan dirinya dengan lingkungan. Terbangunlah Kawasan dia ya, Kawasan HP. terbangunlah cagar sebenarnya mah amun urang mah nyebutna cagar jelma gitu. Akhirnya itu oge eta akhirnya bener kabeh ketika konsepna orang kanu cagar pangan meruntut cagar yang lain bakal beres Ya, betul. gitu. Jadi Orang konsumsi daharan nu sehat. ya, jadi cagar budaya diheulakeun dijieun. Terus cagar alam tuluy aya gitunya. Terus cagar pangan teu ditalingakeun begitunya. Emangna dek beres ngurus cagar alam panganna heueuh nya ngurus Ada aksi teh pangan, meureun pangan kudu besar, dahar gitu. heula meureun Ya, dahareun, da dahareun, salatri salat, atuh. Nah, itu yang harus Ngurus dibangun. budaya teh kapanan kudu aya pangan anu penopang pola pikir ame sehat. Buat teuing cagar budaya urang terkikis dengan pola makan yang memang kurang bagus. Ya, kenapa misalkan cagar alam ini diperjuangkan terus menerus sementara konflik terjadi teu beres-beres buah-buah dari cagar pangan terus itu sendiri tidak terpenuhi untuk berpikir sehat kan gitu. Ternyata saya mah lihatnya ini kan sekecil lingkungan kalau memang mau selesai kebutuhan pangan itu yang anggaplah dia leuweung rusak kan karena ngerasa tidak cukup hidupnya. Tapi pada saat konsep tadi Mang Megan ngomong tentang cagar pangan, itu kan sebenarnya mah mensuasembadakan kedaulatan lah, kedaulatan pribadinya, kedaulatan rakyat lah dalam komunitas yang terkecil itu terbangun, itu udah selesai ya. Cek sayanya saya berpikir lagi, Mang Megan di mana di Cukil berdaulat secara pangan, hayang ngopi aya, ya. Hayang non dahar aya, berdaulat secara pangan. Itu penting dia jual beli, itu penting dia Minyak geus nyieun. Hah? Minyak guys, Minyak goreng geus nyieun sorangan. Geus teu pake sawit deui. Nah, Geus ketika beberapa kesadaran- bulan ieu geus nyieun kesadaran sorangan. ada di kelompok-kelompok, misalnya di warga-warga dekat hutan, kesadaran iya ya di warga-warga dekat hutan selesai dulu. Ya. Itu penting dulu. Tapi tetap hari orang mah berpikirnya bahwa nu perlu dibangun mah nyata orang geus cukup ku hal kudu ngababan deui leuweung. Mudah-mudahan jadi coba amegan dulu lain. Iya, itu penting. Jadi pesan Megan harus Ya. sampai gitu ke teman-teman yang lain. Generasi mbak nanya ngabar cagar pangan kudu anu dilakukan ku amegan kudu kakabarkeun ka generasi. Karena gila, semakin hebat teknologi semakin hancur oke dunia iya. Semakin hebat konservasi gitunya aktivitas konservasi hadir semakin hancur oke leuweung iya. Artinya ada yang salah dari cara Cara menjadi manusia nah. akhirnya salah mah. Oke lah ya.
Kieu aja Olah. Mang Megan, ieu produk ya, ngomongkeun semakin gampang produk asup ka petualang, semakin teu arulin bener teu? Cari cingga di imah. Ada kesadaran itu. Kaliwat. Emang naon sih? Ngajarkeun dewasa bener. Dewasa berpikir, dewasa toleransi terhadap bukan terhadap manusia ya. Gampang pisan ke manusia. Toleransi ka anu diciptakan salian ti urang. Panggeulana balahnya Diajar eta we tungtung ngomong. kurang teh hirup karena eta oge malah jadi Diajar eta merenang geus mulai teu ngonsumsi produk anu memang geus penting ke awak gitu nya. Karena bisi gitu karena penelitianana sih, tapi silakan teliti oge ketika lamun dahareun atau minuman anu geus memang dikonsumsi kuduna nyehatkeun kan geus terjadi teu sehat, memang merubah kana pola pikir jeung kawani tiap personal memang cagar pangan mah posisinya bakal tetap sama, tugasnya mencerdaskan kehidupan bangsa dengan lillahi ta'ala gitu. ngajar ku ikhlas, ngajar ku ridho, dilatihna ku bakal ku beurih gitu. Da golna ngan hiji itu masyarakat bisa berkembang tanpa keluar dari halaman rumahnya. Mau aya transaksional ya. Silakan transaksi, tapi orang luar yang datang ke situ. ini jam seberapa ya nih? Adaan jam seberapa sih? Orang nyanyi nggak salah lagunya, ini adannya. Kurang teh geus dek meuli chatna euy. Budi nu kurang nu nyanyi. Budi nu nyurat-nyurat. Loreng. Dia tahu ya. Lamun Ciarus bakal selesai lamun jelema nu di Ciarus ngerasa tercukupi. Itu Beres. moal beres oge. Tahu misalnya halaman imahna sih ya, Moal beres oge. karena manusiawinya. Tapi mun beres mah ngobrol aja jeung urang atuh. Ada kan tujuannya. Ketika ngomongkeun pelarangan versi ke urang, urang moal nincak cagar alam se Indonesia teu. Sampai ayeuna. Urang moal nincak taman nasional teu sampai ka ayeuna. Gering gitu. Sehat. Karena nyaho baradahan tutupan gitu. Eta jadi lilingan diajarna lain ti si Pepet. Ti orang Baduy. Jadi pentingnya cagar alam, pentingnya ieu teh lainan urang kudu wisatanya. Ketika orang mutuskeun urang peduli cagar alamnya, urang nu sorangan sep cagar alam asup keneh ka wilayahna. Ya. Benar maksudna. Lainnya saya kampanyekan tujuan nama, tapi kan kudu gitu oke menurutnya kan. Ya kudu panggil jeung urang, kurang ondang kayak kadinya. Jadi dunyana leungitkeun, pemerintahna leungitkeun, negarana leungitkeun, duitna leungitkeun. Pikiran teh gembleng we ka Gusti. Mitu lobana naon, gedeg yung we jeung urang. Dek minum dek naon, tapi mikir kudu sehat. Sehat keur urang sorangan jeung keur tetanggalan nu ngabaturan sama poe. Jelema mah kadang ngeuresep ngono halus. Keur goreng nu goreng. Tetanggalan moal ditampilin itu ditakolan nu kitu, digogoakan. Sampai di mana wae teh nya. Di tanggal. Sina Baru dia lagu naon? ini naon? Sina matamu. Sudah dia Aja. ada. Sinar matamu tajam namun ragu, kokoh sayapmu semua tahu, tegak tubuhmu
takkan tergoyahkan. Kuat jarimu kala mencengkram. Bermacam suku yang berbeda bersatu dalam cengkramu. Angin ganit mengalus merah putihku yang berkibar sedikit malu-malu. Merah membara tertanam wibawa, putihmu suci penuh karisma. Pulau-pulau yang terpencar bersatu dalam kibarmu. Terbanglah Garudaku, singkirkan kutu-kutu di sayapmu. Berkibarlah benderaku, singkirkan benalu di tiangmu. Jangan ragu, jangan malu, tunjukkan pada dunia bahwa sebenarnya kita mampu. Mentari pagi sudah membumbung tinggi. Bangunlah putra putri Ibu Pertiwi. Mari mandi dan gosok gigi. Setelah itu kita berjanji, hari ini, esok hari, atau lusa nanti, Garuda bukan burung perkutut. Sang Saka bukan sandang pembalu. Dan coba kau dengarkan, Pancasila itu bukanlah rumus kode buntut yang hanya berisi hayalan, yang hanya berisi gurauan. Merdeka. Atur nuhun nu tos nonton, atur nuhun Amegan, atur nuhun Mapelai, atur nuhun Aindra. Terus mampir ke dia, ke Pacet, ke rumah tani. Rumah tani gitu Amegan. Nurutan cagar pangan, abi keinspirasian ku cagar pangan bahwa diajar dalam arti alam raya nyata awak kurang di awalan Jawa kurang. Orang anu tadi Mapelai bahwa YT wujud, YT cagar alam gitu, ternyata di dia nih letik sebenarnya mah gitu kan. Tugas-tugas letik ya gitu, ngeloba kali waktu orang ternyata ayah di awak orang, gak ada di lingkungan orang manfaat. Ternyata lindung jelema hukum ketika orang teh hidup lindung jelema lain saukur hirup hukum gitu kan. Pokoknya mah turun Amegan, turun Mangkela, turun Anta, turun untuk nonton. Orang ngobrol di sesi lain yang mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampai.